Hiji kali waktu Siti Aisyah sabadana nangis naros ka Kangjeng Rasul, ya Rasul, naha engke di poe kiamah keluarga teh bakal inget ka keluarga moal. Maka Kangjeng Rasul ngawaler, amma fi salasati mawatin la yadhkuru ahadun ahada. Dina 3 tempat jelema moal inget ka sasaha nu dina pikirana teh dirina we wungkul. Nomor kahiji nalikeun ka ngapungna catatan amal. Manehanana teu inget ka sasaha da mikiran bakal dibikeun ti belah katuhu atawa bakal dibikeun ti belah kenca. Anu kadua nalikeun ka ditimbang amal. Manehanana nu dina pikiranana naha berat ka katuhu atawa berat ka kenca. Nomor katilu nalikeun ka manehanana rek ngalewat kana sirot atawa jembatan. Naha manehanana bakal salamet atawa bakal labuh kana seuneu neraka. Mudah-mudahan urang sing disalametkeun ku Allah.